فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Allahu a'lamu bimuradi wa qalalan ngadau Gusti Allah ing lafad ya Adam hai Adam uskun menang sira Adam anta tegese sira takidun yaiku naukidan dhamir ka dhamir fi uskun ing dalam lafad uskun liu tafa alaihi wa zawjuka Darapun yang taden atapakan ing atas dhamir palapad wa zawjuka uskun menang sira Adam anta tegese sira lan rabi sira Hawa nyatane Siti Hawa bil madi kalawan den baca dawa ajalata ing surga Fakula maka mangan sira karo min haitsu situ masaking panggonan kersa sira karo wala taqrabalan aja marki sira karo hadhihi syajarata iki tangkal kayu bil ukli minha kalawan mangan minasaking hadhihi syajarah wa hiya al-hintatu lan utaya hadhihi syajarah iku Patakuna sebabana sira karo minal zalimin iku tetep saking wong kang zalim kabeh Fawaswasa lahum asy-syaitanu liyubdiya lahuma ma uriya anhuma min sawatihima وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين Allahu a'lamu bimuradihi fawaswasa maka ngagoda lahu maka due Adam lan Hawa sapa asyaitonu tangkorak setan Iblis tegese iblis liu biar rapon yang tangalahirkan ya iblis juziro tegese ngalahirkan ya iblis lahu maka due karone Adam lan Hawa Mawuriya ing barang kang den tutupan yang mapu'ila minal muarati tegese pu'ila azan pu'ila minal muarati zan saking lapal muarati anhu masaking karone Adam lan Hawa min sawatihi masaking kaalaan rone Adam lan Hawa nyatanya kubulan dubur Ogolalan ngujabu iblis mana aku marabuku maranya gawing sirakara sapa pangeran sirakaran hadhihi syajaratu saking ikilah tangkal kayu illa ngingkaro tantakuna singitenta nasirakara malaikainiku kaya malaikat toror wa kuriya laden baca pabikasilah bikalawa den kasrakan lama malikai Watakuna tawayan tanah sila karo minal khalidin Iku tetap saking kang langgeng kabeh Wazalika lazimun anil ukli
Geselan utai manggoro takuna minal antakuna malaka ini takuna minal khalidina iku kang lazim maneluk li saking mangan minum saking karone Adam lan Hawa kama fi ayatin ukhra kaya barang kang tetep ing dalam ayat kang weweneh tegese ayat hal dulu ka ala syajaratil khuldi wa mulkil la yabla nata nudukeun lisun kaing sirai kata setan kal langgam lan karatuan kang ora bosok ya mulkin wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin wa qasamalan sumpah ya iblis atawa setan ingkarone Adam lan Hawa ay aqsama lahum billah tegese sumpah ya setan kadua Adam lan Hawa ing Allah ini satune ingsun lakum kadua sira karo laminan nasihin iku tetep yakti saking kang nasihat kabeh bidzalika ing dalem mangkono mazukir min kaunihima yalqani minal malaika fadallahuma bighururin falamma dhaqa ash-shajarata badat lahuma sawatuhuma وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين والله أعلم بمراد فلم فدلا maka nurunkeun ya setan ing karone Adam lan Hawa tauma tegese ngalungsurkeun ya setan ing karone Adam lan Hawa an manzilatihi masaking panggonane karone Adam lan Hawa bigururin kalawan tipuan minus saking setan atawa iblis falamma maka samangsa nyicipi Adam lan Hawa syajarata ing tangkal kayu ae uklan mina gese ing mangan mina saking syajara badat maka lahir kadue Adam lan Hawa opo kaalaane karone Adam lan Hawa zuhara tegese lahir likulin minhuma kadua saban-saban kang suci kang tetep saking karone Adam lan Hawa kubuluhu apa kubule Adam wa kubulul akhir lan kubul kang weneh yakni Hawa wa duburuhu lan dubure kulli sumia kulun minum malanden arana apa saban-saban kang suci saking karone kubulan dubur sawatan ing sawarianain kisafahu kena satu nerima kabukane ya kulun ya suwe ku ngalakeun ing kisah sahibau ingkang anduene kulun tapi kolan tumandan ya karone Adam lan Hawa yaksifan iku napalkeun ya karone Adam lan Hawa akhadha tegese ngalap ya karone Adam lan Hawa ya sukon napalkeun ya karone Adam lan Hawa alaihi maingatas Adam lan Hawa mi waraqil jannati saking godong surga liyastatiro bidarpon yang tanutupan ya karone Adam lan Hawa bihi kalawan waraqil jannah ada humalan nyeluking karone Adam lan Hawa rabbuhuma sapa pangeran karone Adam lan Hawa alam anhakuma nadawaranya gaya suning sira karo antil kuma saking kono sira ka betangkal kayu aku lan ngucap ingsun ka kumaka dua sira kabeh inna syaitana lakum min satun syaitan aku bakal dua sira ka ba'du mubinikum musuh kang nyata bayyinul adawa iku kang pertelanya truanane wali sipa muli takril lan utai sipa baiku wedakan kadua takrib Alhamdulillah urang mah poe Minggu masih keneh eksis
ngadengekeun ayat-ayat suci Al-Qur'anul mun lain aya iman anu teger di jero hate moal daek ngadengekeun ayat suci timbul tina kaeksisan iman istiqomah kajen teuing di imah loba urusan ngaji kajenting dek aya nu nagihkeun bae nu nagih mah antepkeun keuna ngadagoannya na malah ribut jeung pamajikan ge pamajikan ditinggalkeun ngaji heula pelampiasa nu jelas urang mah alhamdulillahirabbil ngadenge batur mah nu di puncak minggu teh nu di Lembang nu di Bali anu ka Amerika wih urang mah kulantaran teu boga duit alhamdulillahirabbil urang mun boga duit sarua buat teh mah sapira ieu mah sesa kabeh ge ruruntuk tapi teu duit batu kongkorong sebenarnya mah duit ambalaya di bank atuh cek saha eueuh duit jaloba di bank sanajan teu boga urang ieu urang ngalalakon dibawa ku dimensi dauhan Gusti Allah nyaritakeun tentang kejadian bapak jeung ibu moyang urang baheula. Nu kamari dicaritakeun tentang iblis. Ku biadabna iblis, ku bangkawarana iblis teu nurut ka Gusti Allah. Di tengah hormat sujud ka Kangjeng Nabi Adam tetap janama embung lantaran aya gede hulu takabur. Asa aing mulia, asa aing agung, maknya nu mulia jeung nu agung kudu sujud ka nu sahandapeun aing. Kaheula aing mah, maka cak Allah teu layak surga dicicingan ku jelema anu sombong jeung takabur. Turun sia iblis, turunlah iblis ka dunia. Jadi kuari di surga geus eueuh sakadang iblis. Nu aya sorangan Kangjeng Nabi Adam alaihis Masya Allah ente bisa ngabayangkeun Kangjeng Nabi Adam sorangan di surga sorangan ya Allah ya Rabbi numantak lamas kana jannata masyafiha mustauhisan barang Kangjeng Nabi Adam sorangan di sorga cicing nyana lempang ka kalir ka kidul ka wetan ka kulon ngarasa teu betah di sorga teu betah cek Gusti Allah Adam kunaon maneh atuh ngarasa teu betah sepi Gusti usah saha batur ngobrol eta istana sakitu paharana buatan aing ciptaan aing tuh kendaraan sia hayang naon bae hihi berandek naik naon bae eta bubuhan sakadaek sia deuk kumaha bae ge tetap Gusti eueuh batur ngobrol hese abdi teu betah Gusti tetep bae teu betah oh teu betah teu betah kenya ho aya bae sarelah Kangjeng Nabi Adam falamma nama barang Kangjeng Nabi Adam sare khuliqat min dal'ihil qusra min syaqihil aisar cokot ku Gusti Allah tina iga nu pendek paling handap belah kenca cokot ku Gusti Allah dijadikeunlah Siti Hawa
citakeun ku Gusti Allah. Plek. Cicingnya di sisirna. Ente ulah boga pikiran kos orang bojong Siti Hawa. Atau bangsa kos orang korelet gitu. Moal aya nu geulis di korelet. Ngaranna ge korelet, kutru, pengodokan. Sakurang korelet belum tahu aja dia. Nu jelas sebagai layangan tetap di korelet bagi bojong mah irung pengek. Pahili jeung kutil. Ayo masih Siti Hawa mah bopoharat. Masya Allah. Begitu hudang kageng Nabi Adam. Gigisiknya barang bentak. Siapa sih ini? Kaget Nabi Adam. Berjuta bintang di langit. Satu yang bercahaya. Emangan hiji-hiji nyana doang. Ku Kangjeng Nabi Adam langsung dirawel. Siti Hawa ge sarua ningali Kangjeng Nabi Adam ge bogo. Sarua pada dek ngarawel. Cek Gusti Allah, stop. Oi. Ieu nanaonan. Paingan kuari. Teu saha asalna nu herang bae haju bae. Mending mun lain ustad masih kene SMS-an bohon. Cak ustad teh emang aing lain jelema. Aing mangan saukur nembongkeun kanormalan aing nu sabenerna mah. Warata ustad, masyaallah. Barang diselidik ustadna horenganan di partai PDI. Pantas. Nasionalis jiwana ngana. Cek Gusti Allah ulah waka Adam Hawa. Tetap maneh kudu melalui pertikahan heula. Gusti kumaha atuh abdi tikahkeunana kusaha? Ukaulan agung. Sok tikahkeunlah Kangjeng Nabi Adam ka Siti Hawa nu nikahkeunna Gusti Allah dengan mas kawin melalui mas kawin maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wari geus kawin. Cek Kangjeng Nabi Adam Gusti betah ku ari mah di sorga teh. Kabari mah abdi sakieu lubak libuk loba itu ge tetep bae ketika abdi sare gugulitikan sorangan bae naon hartina atuh abdi sare jeung guguling. Tapi panai kieu mah Gusti disebut guguling ja emang lempeng disebut nyana eta adalah simbut atau memang sok nyimbutan abdi. Ngan beda naik simbut biasa mah tilok nangkep ieu mah nangkep. Ulah ngomong cek Gusti Allah. Geus aing nyiptakeun sia ge rasa senangan. Betah Adam betah, Hawa betah, sangat betah. Sok. Wa qala cek Gusti Allah ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah. Hei Adam, geura rumah tangga anta anjeun wa zaujuka jeung pamajikan anjeun nyaeta Siti Hawa jannata di surga sok maneh geura imah tangga surga nu sakieu legana nu moal kanyahoan tungtungna ku maneh jang maneh duaan. Oh, masyaallah. Aing ngadenge kitu mah pohara jasa kasenangan di surga aing ngadenge si Mas Tono anu kontrakanna can kabayar. Sempit luar biasa tapi anakan mah terus bae blon. Boro-boro dikontrakan tuh di Ethiopia anu kurang dahar gerde hulu tetep bae orok loba berarti kan terus teu kahalangan ku kurang sangu wayah ngarayap bae.
sok ada maneh gerai mah tangga jeung pamajikan maneh di sorga sakahayang maneh fakula min haitsu syitu masok maneh duaan besindek dalalahar min haitsu syitu mah tina tempat nu dipake kahayang ku anjeun dek gadahar naon bae bubuahan inuman jeung sajabana dipersilakeun cuman hiji Adam Hawa wala taqraba hadhihi syajarata imaya ulah diopen nu imaya tangkal gandrung nu ieu mah ulah dideuketan yakni ulah didahar lamun maneh ngadahar tangkal nu ieu fatakuna minaz zalimin anjeun termasuk jelema anu zalim ieu bae hiji tangkal ieu mah ulah dikukubahakeun sajabat ieu suul adek maneh min haitsu syitu mah mangga Gusti lah sakira gandrung atuh jaloba nu sejen di Gusti setan nyaun lantaran cak setan teh beus sorga teh urut aing ku ari aing aya di dunia hayang dahar aing kudu pepelakan heula hayang inum aing kudu nimbal heula aya teh kudu nimba cai di laut asin sial cak setan di sorga aing baheula hayang kopi tinggal hayang susu tinggal geus ngeunaheun jasa kuari kasenangan aing nu baheula di sorga teh dinikmati ku Adam jeung Hawa ulah sambat ka niaya si Adam awas si Adam ku aing sia urut aing eta lumantakan jeung Nabi Adam sesenangan di sorga jeung Siti Hawa dilongo ku iblis teu bisa asup ka sorga ngan sakadar datang kalawangna doang geus kangjeng Nabi Adam di jero sorga iblis mah di luareun sorga digerokeun ku iblis Adam ka dieu hayang aing sia tenurut pan kamari ge kagus lain gitu urusan nurut jeung teu nurut urusan anak urusan aing tetapi kan urusan babaturan mah terus jago atuh setan ngaranna urusan masing-masing tah mah mana diciptakeun ku Gusti Allah kemudian ku ari aya pamajikan maneh eta mah geus hak maneh da aing moal ngaganggu aing kuari diturunkeun ka dunia ku aing geus di duluan dunia teh jore Adam dunia teh horengan gunung sing ngarentul aya nu batu aya nu seuneu aya nu tatangkalan laut sing ambalaya jeung sajabana sia ulah sampe kudu diturunkeun ka dunia mah aing mah ngabejaan bae ka sia tah ieu lah hak babaturan di dieu saling menasehati artis kos kiai partai Allah amis kada kira amis ai kitu aya naon makana ulah sok sombong Adam aing geus kadalon disebut sombong ku Gusti Allah tapi kan aing mah tetep ai babaturan mah babaturan bae mana Hawa aya di ditu di istana ieu keluar sakedeung ka dieu urang sharing Allah cokot Hawa cek ke Kang Jani kadi aya saha aya setan ente jana mah jelebana mah bager ieu kepribadianana mah bagus adapun nyana teu daek sujud ka kaula eta mah urusan nyana tapi aya jelebana mah kan nyana mah leuwih pengalaman sebab nyana makan leuwih ti heula di sorgana ge besi urang deuk nanya naon seluk-beluk tentang sorga ya kanyana otomatis sebabnya nyana dulu ti heula geus urang ulah aya naon lah urusan nyana diturunkeun ka dunia urusan urang di sorga adapun babaturan mah jauh masalah iya oge sih cek Siti Hawa geus kumaha kakak bae sih ka dia ngobrol iblis di luar pagar sorga Kangjeng Nabi Adam di sorga ngobrol nu sakitu luar biasa na dahsyat hebatnya sahangat anu pohara
antara iblis jeung Kangjeng Nabi Adam seakan-akan eueus sekat padahal mah disekat ku lawang cek sakaol mah lain kitu lantaran iblis ieu keul ka Adam aya hasud mah nya nyana di sorga aing kudu diturunkeun ka dunia tetep aing teh kudu bisa nurunkeun Adam ka dunia kajen kumaha ge ngan kulantaran Kangjeng Nabi Adam di sorga iblis di dunia hese dek ngobrol maka ieu iblis neangan orai begitu kapanggih orai koros iblis minta ka orai koros aing ndek nyanding ka sia aju aing bawa ka sorga lantaran aing mah geus lain penghuni sorga cak orai teh aing mah embung atuh aing kudu kudu ka sorga mawa sia mah awas ke diadem sia ku aing teu jauh ka aing wah tu iblis teh kajawarahan aya di nyana kakiaian aya di nyana kawalian aya di nyana meujeuna iblis mengobrol jeung pedagang kos pedagang ngobrol jeung politikus kos ahli politik ngobrol jeung kiai dalil ngeberbet bae meme ditanya dalil geus ngadalil bae eta iblis nu kos kitu bisi di lembur urang aya nu kos kitu eta ge sarua anak buah iblis atuh teu naon jak orai teh kitu masuk nya ka orai asup ka sorga ngobrol lah di jero ari iblis jajal orai Kangjeng Nabi Adam mah biasa bebas nu mantak cenah teu menampakeun besi aya malaikat nu bakal ngusirnya nu jelas dek di jero surga atawa di luar surga komunikasi nyambung antara iblis jeung Kangjeng Nabi Adam alaihis cak iblis teh Adam sia jeung pamajikan ulah sok sambarangan duhar dahar unam inum jeung cukal cekel lamun memang eta henteu diperbolehkeun ku Gusti ulah tapi lamun ku Gusti dimeunangkeun atuh silakan ieu mendek nanya baik aya henteu nu dilarang sakitu doang ieu mah pertanyaan teh aya masalah beusi aya naon eta nu dilarang sebab keur aing di sorga mah eueuh larangan nah ieu kuari aya apa henteu aya kuari mah naon cek Gusti kamari bebejak ieu fakula min haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi asy-syajarata fatakuna minaz zalimin tah eta nu aing ditanyakeun kabeneran mana tangkalna tah ieu dan ada geus kieu bae heulanan poe ieu mah moal langsung aing ngomongna heulanan ieu mah sia mah geura tentrem bae di sorga aing dek balik ka dunia aing malah kayak aing dipikir-pikir lah tetangkal eta teh urut aing sebenarnya mah. Ih, cek Kangjeng Nabi ada mulai nyen penasaran coba ku ari engke bae ulah non gampang. Urang ulah sakali ke SMS deui lah. Ya Allah. Hebat jasa teu sakaligus eta iblis teu kagoda. Turun nya ka dunia. Nyana cicing neangan tangkal kayu caringin gede. Ujung nyiuannya di handap takal cari ini. Oh, inilah pohon Golkar. Sial ta iblis. Delila iblis teh naik deui ka luhur ngan tetep teu meunang nya masuk ka sorga mah endahan Kangjeng Nabi Adam na ku ari kadeukeut lawang di dinya disekat ku lawang. Ngobrol lah iblis di luaran sorga jeung Kangjeng Nabi Adam cek Kangjeng Nabi Adam naon karena kamari dek didongengkeun teh kieu cek iblis teh Adam nu sabener nama sorga teh pan urut aing mah geus nyaho jasa di sorga dipersilakeun ku Gusti Allah lamun Gusti Allah nyarita ka anjeun uskun anta wa zaujuka jannata pantes Adam
haju cek Gusti Allah fakula min haitsu situ ma pantas jasa wala taqrabu hadhihi syajarah ngan eta tangkal kayu nu dilarang ku Gusti Allah kula aing ieu deuk bebeja ka anjeun nu sabener-benerna mun sia daek amun teu daek mah aing moal bemoal. Kira-kira mana hayang penjelasan ku aing dijelaskeun ai kira-kira teh hayang moal aing mah bos aing moal ngaganggu ka jelema nu keur di sorga. Mau atau ya baik keren di surga anu di dunia ngan lamun hayang penjelasan ndek dijelaskeun jatuh teu daun coba penjelasan kieu dam anu sabenerna mah ieu tangkal teh lain nu dibicarakeun secara zahir. Gusti Allah nyarita wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minaz zalimin. Eusi nama kieu maksudna. Ieu tangkal kayu ya ne gandung ulah sote besi maneh jadi kebal di sorgana eueuh wates wangeuna jeung beusi maneh ieu teh mun ngadahar ieu setarap jeung malaikat. Pan aing nyaho mah. Iki sabil kasimpulanna mah ieu tangkal ieu gandum mun ku maneh didahar engke maneh setarap jeung malaikat. Kumaha malaikat? Malaikat bapa nyaho kanu di luhur, nyaho kanu di handap, nyaho kanu di sekitarna eta malaikat ngaranna. Tah mun maneh ngadahar ieu bakal okos malaikat nyaho kana sagala rupa. Nomor kahiji, nomor kaduana mun ieu didahar maneh langgeng di sorgana. Tah nu mantak ku Gusti Allah dilarang hiji besi setarap jeung malaikat ka nyaho, nomor kadua besi langgeng eta pikir-pikir bae kumaha. Jetu jasa. Ya Allah, ya Rabbi. Ieu mah mun awewe mah langsung bertekuk lutut. Di hadapan laki-laki geus bae pokona mah ieu mah deuk naon bae ge kumaha kakak bae. Pokona mah diserahkeun sagala-galana termasuk senjata ampuh. Ieu geus girahan geus. Tah pikir-pikir bae. Iblis nu bener sih. Aduh. Ya. Debantek fawaswasa lahum asy-syaitanu liyubdiya lahum ma wuriyanhuma min sawatihima wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi asy-syajarah illa an takuna malakaini aw takuna minal khalidin. Waswasa maka ngagoda anu pohara bisik-bisikan iblis ka Kangjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa membisikan pikiran-pikiran jahatna anu henteu katembong seperti jahat. Digoda anu sakitu limitna ku bahasa anu lemah lembut waswasa setan lahuma ngagoda ngasupkeun omongan-omongan pikiran-pikiran jahat lahuma ka Kangjeng Nabi Adam jeung Hawa anu maksudna maliub dia lahuma mauri adek dihinakeun ku iblis teh supaya iblis teh bisa galahirkeun naon anu jadi tutup-tutup ka Kangjeng Nabi Adam. Kemegahan kemuliaan di luhurna make mahkota anu seperti raja pakaianana anu sakitu hese tandinganana lantaran hasud anu kacida iblis teh ulah sambatkan dia ya cak iblis pokona aing kajen kumaha bae ge bakal ngagoda ka padehanana supaya coplok ieu kemuliaan jeung kemegahan kemewahan anu dibikeun ka Adam. Coba Wakala cek iblis ngomong ka Kangjeng Nabi Adam Hawa mana aku mata nyegah ka anjeun duaan Rabbuhuma pangeran anali sajarati tina ieu tangkal gandrumi la antakuna kecuali kaayaan anjeun tengke bisa malakaini setarap jeung dua malaikat hartina malaikat maloba kanyahona kege anjeun lamun eta di dahar bakal nganyahokeun sagala rupa nu aya di lauhil mahfuz bakal nyaho aya di dunia bakal kanyahoan nu sagedengeun pokona mah ieu sorga teh bakal kanyahoan persis kos aya CCTV na bae kitu. Weh poharat iblis geus jahoan ka CCTV leuwih eta mah kan ieu
sakadar jaritakeun depan urut aing sorga. Tah ieu kataran nu mantak dilarang teh bisi kitu nu sabenerna mah kahiji. Au takuna minal khalidin atawa anjeun mun ngadahar eta teh engke bakal teu paeh-paeh terus bae di sorga. Mantap jasa. Mainnya cukang jeung Nabi Adam jeung Sita bisa kos kitu sih. Apan cek Gusti Allah ge wala taqrabah hadhihi syajarah. Bahasa Gusti jeung bahasa urang lain deui. Kudu diterjemahkeun Adam sing pinter sing hade. Ieu mah aing mah besi sia kos aing kudu ka dunia mantak aing ka maneh ngomong kitu ge supaya maneh tetep di sorga. Ulah sok juga babawa ieu mah. Mainnya ja cek Gusti Allah wala taqrabah hadhihi syajarah. Bahasa pangeran mah hese. Bahasa pangeran teh kurang kudu nu limit dihartikeunana beuk lain lalagaan. Saeutik bae. Urang bisa salah. Tah eta teh pihartieuna mah kos kitu. Nu sabenerna mah ku Gusti Allah dilarang wala taqrabah hadhihi syajarah ulah sok didahar ge ieu mah eta teh lantaran ngabogaan hikmah anu luar biasa cok geura dahar sakedeung saeutik we didahar ujianna bloy bakal nyaho naon wae di sorga naon wae di langit naon wae di bumi poe bakal kadel percis kos malaikat bae pokona mah nyaho ka ditu bakal bisa hiburan kos malaikat isah tangkal kayu lu mantak ku Gusti Allah diomat-omat ge beusi tambah kapinteran. Cukang jeung Nabi Adam ye. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Kulantaran didesek ku Kangjeng Nabi Adam maknya akhirna timbul supaya ngayakinkeun ka Kangjeng Nabi Adam timbul bahasa anu nomor hijina iblis sumpah di hareupeun Kangjeng Nabi Adam. Wa qasamahuma dab adik sasalaman wallahi billahi tallahi wahara demi Allah aing ngomong kos kitu soteh aing ku sebab karunya ka anjeun ulah datang ka diantepkeun di sorga teh eta bahasa larangan nu asli mah eta sabenerna mah ngamanggakeun yang beusi maneh engke loba kanyaho teh beusi takabur kan geus nyaho maneh mah sifat takabur geus nyaho maneh mah istimewa ja malaikat ge ngahormat ka maneh sakitu ge malaikat loba kanyahona ditah ngahormat ka anjeun kok mun anjeun setarap jeung malaikat ai utamana mah tetep utamaan anjeun ya maneh mah nabi ngan kanyaho mah pan tetep lobaan malaikat mun anjeun ngadahar eta wallahi demi Allah maneh bakal leuwih istimewa tibatan malaikat deuk moal paeh-paeh eta mah atuh lamun percaya bae mangga lamun teu percaya atuh saboro inni lakum laminan nasihin tugas ka ulama ngan sakadar nganasehatan ka anjeun masyaallah. Aduh. Ngeunaheun kana jantung. Asana tiis jasa jantung tiis. Ya Allah. Geus lah sakitu bae cek iblis teh. Kula mandeg ka dunia deui bae tah tinggal dipikirkeun bae. Kurang kumaha nu jadi prank. Nganasehatan batur momoal aya nu nganasehatan modal kitu mah rahasia tah mah sabenerna. Ngan lah atuh aing kudu dibikeun rahasia tinggal rahasia geus bae geus nah ieu mah pililian bae bener ya iblis moal sumpah ka ulah make wallahi billahi tallahi lamun lain rahasia moal kudu make sumpah masya kumaha atuh Kangjeng Nabi Adam teh langsung juan yang Siti Hawa gadeuketan kana eta tangkal kayu dicekel-cekel ku Kangjeng Nabi Adam buang beureun sakumaha cek iblis ieu tangkal gandum teh mun kurang didahar urang tambah ilmunya kana segala rupa jeung meureun urang teh jadi langgeng moal dipaehan ku Gusti Allah Hawa istriku tercantik istriku yang setia yuk, urang dahar yuk. Atuh kumaha kakak bae. Ja asana ku jelas, jasa eta iblis teh nasehatan ka urang make sumpah segala. Meureun manan kitu ge dedeum jeung nyaheun ka urang teh urang dahar bae. Atuh hayu. Yuk
didaharlah ku Kangjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa. Kumaha barang didahar? Fadallahuma bigururin falamma zaqas syajarata badat lahuma sawatuhuma wattafiqa yakhsifani alaihima min waraqil jannah. Maka ku gara-gara iblis kana sehatan maka sumpah nu sakitu hebatna atuh iblis garana ge. Orenganan iblis mah tetep bae nya nama pinuh ku tipuan dengan tipuan iblis. Adam kita turun ti sorga gara-gara nama bigururin tipuan iblis padallahuma maka nurunkeunlah iblis ka Adam jeung Hawa tina tempat nu sakitu mulyana sorga bigururin ku tipuan iblis anu nipuna teu kira-kira siga anu padahal manipu limit bahasana bangun seserahan teh temari daek bae manggarin teu mah atuh nyanggakeun sadaya-daya cak iblis ngan ari kaula mah tugasna ngan sakadar nganasehatan demi Allah billah tallah mangga tamah nah kulantaran didahar ku Kangjeng Nabi Adam falamma zaqas syajarata barang didahar ku Kangjeng Nabi Adam saketika ekna kana buadat lahuma sawatuhuma mahkota halali berpakaian-pakaian ararindit kabeh ucutan satalanjang Kangjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa teu daekeun baju nempel di awakna diudag geus teu bisa make mana bae geus teu bisa bae satalanjang bae Adam jeung Siti Hawa teh Kangjeng Nabi Adam masya Allah idinya tembong dubur jeung kubulna atuh Kangjeng Nabi Adam teh kulantaran ngarasa isin jeung sieun ka Gusti Allah taufiqa yakhsifani idinya nyokotan dang-daunan waya di sorga min waraqil jannati dadaunan dang-daunan teh dipake ampok-ampok ku Kangjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa teh ngan sakadar ampok-ampok doang dipake ka awak mah teu bisa dicokot daun pakai ampok-ampok nutupan kubul jeung dubur kitu kene Siti Hawa sataranjang di sorga teh masya Allah karim kemuliaan jeung keagungan kemegahan anu dibikeun ku Gusti Allah dengan sendirina copok kabeh teu bisa dipake wa nadahuma rabbuhuma lam manhakuma tilkuma syajarah Allah ngagerok Kangjeng Nabi Adam nadahuma rabbuhuma Adam Hawa alaman hakuma antil kuma syajarah lain taing nyaram ka siapa saram ku aing dicegah eta masih ada wala taqraba hadis syajarah mun kumaneh didahar teh pan fatakula mina zalimin teu gadeng pada Adam Hawa dicacak di jalan beak Kangjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa di sorga dicerekan wa aqul lakuma mana geus ngomong ka sia Adam jeung Hawa kade inna syaitana lakuma atuwwum mubin pan setan teh musuh jahat coba ke kagoda keneh bae sarekan Kangjeng Nabi Adam cerik jeung Siti Hawa geus teu bisa kumaha lantaran atuh memang geus kieu meureunanan maksiat ka Gusti Allah teu nurut kana omongan-omonganana. Jadinya Kangjeng Nabi Adam berat didinya sujud. Ulah sujud. Lain tempat sujud di dia mah. Pengabdian sia datangkan tiel Adam. Hawa. Kunaon sia teu nurut kai? Idinya Kangjeng Nabi Adam ngadua qala rabbana wallahu a'lam san rugi laramena bakal kumaha engke diturunkeun ka Kangjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa wah ujianana batalkeun ngabesan
Bismillahirrahmanirrahim. Qala Imamul Qurtubi rahimahullah. Ucap sama Imam Qurtubi moga ngarahmatan hu Imam Qurtubi safallah. Wa mithlu ma fu'ila bi Ubaidillah lan utai umpamane barang kang den pigawe makalawan ki Ubaidillah bin Ziyad kadzalika. Iku kaya mangkono-mangkono ma fu'ila den pigawe amma Basri bin Artad kalawan ki Basri kang petang ki Artad Al-Amiriyah alladhi hatakal Islam kang ngarusak ya bisyurni Islam wasapagalan numpahkan ya bisu adamal harama ingetih kang harama patalalan ngabunuh ya bisu ahla baiti Rasulillah ing ahli bait kang yang Rasulillah sallallahu alaihi wasallam walam yari lahu lan orang ngaraksa lahu kado bisu afazimamu pirang-pirang tanggungan Wadzabahalan ngabunuh ya bisu ibn Abdillah ing anak rarane Ubaidillah ibn al-Abbas bin Abdul Muttalib wa umalan lahu taikarane ibn Ubaidillah bin Abbas bin Abdul Muttalib saghirani ko kang cilik karane baine yaday ummiha dalam antarane arep mboke karane ibn Ubaidillah ya muhanikang bubungahan ya kang lagi bubungahan ya karena ibnu Ubaidillah wa huma lan utaya ibnu Ubaidillah iku qaimu Abdurrahman padzahala aqlu ummihi maka ilang apa akal mboke karena ibnu Ubaidillah salat lan dadi ya ummu kalmat dunatiku kaya wong kang edan Waruya lan riwayatkeun warwa Ibnu Abi Syaibah talan ngariwayatkeun sapa Ibnu Abi Syaibah fi musnadihi dalam kitab musnad Ibnu Abi Syaibah anna Muawiyah ing satuhne Muawiyah arsalaiku ngutus ya Muawiyah bisab nartat ingki bisur kang putah ingki artat pijaisin azimin dan tentara kang agung badat takimil hakamain ing dalam sausane hukuman hakim lara pasar maka lumaku ya bisulan kabeh yang dayas lan jais minasam saking samata qadamul Madinah tamalah tumaka yabi sulam jais kabeh ing Madinah wa amilul Madinati lan utawi gubernur Madinah yaumaidin dalam hari kala iki qadamu iku min jihati Ali bin Abi Thalib ada saking arah ki Ali kang butang ki Abi Thalib radhiyallahu anhu ganilar benu sapullah saking Ali wa Abu Ayyub Al-Ansari utawi amilaiku ki Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu muganilar penuh sapula saking Abu Ayyub sahibu Rasulullah kang ada sahabat kanjeng Rasulullah papara Abu Ayyub Al-Ansari maka lumaku sapa Abu Ayyub Al-Ansari wallahi qala nemu ya Abu Ayyub bi alin kalam ada radhiyallahu anhu muganilar penuh saking Ali wa dakhala bisulan manji sepaki bisual Madinah taing Madinah pasaida makamu gaya bisu mimbar aing mimbar Madinah wa qalalan ngucap ya bisru aina syekh ikun diutawi syekh insun allazi ahituhu kang wis jangaken insun ing syekhuna ing dalam kana pangambilan sikalon kamayani niki ya bisu Usman dapan ing Usman kang lapuan kang putan ing apa radhiyallahu anhu gandilar bunu sabana saking kana Usman dapan sumagala kali-kali ngucap ya bisu wallahi supaya insun demi Allah ya ahlal Madinah ya ahli Madinah laula mauhida ilayya Muawiyah laula ma'ahida lamun oranana uti barang kang ngajanggikeun maring isun sapa Muawiyah matarat fil Madinah maka ora ninggal isun dalam Madinah muhtaliman ingkang parak balik illa qatal tu angin ngabunuh isun ing mutalan sembah mara ahlul Madinah kari marenta ya bisu ngali Madinah yubayu ingin tabarar hati ahli Madinah li Muawiyah takade Muawiyah arsala lan gutus ya bisu ila bani Salama maring bani Salama qalan ngucap bisu malakum indi amanut orang nana ikut tetap kada sila kabeng dan saning insunutai keamanan wala sabiqalan orang nautis sabiqa hatta tahun hatta tatuni malatarka sila kabeng insun nakani sila kabeng insun bijabir bin Abdullah kalan Jabir kaum Abdullah fa khubira bidzalik maka den caritakeun bidzalik kalawan mangkono qala malakum indi amanun sapa Jabir fantala makum makalumaku Jabir hatta qala malam manjing Jabir ala ummi Salamah maring Ummu Salamah zaujin Nabi dari Nabi kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala maka ngucap Jabir ya ummah duh mbok ingsun innahum yatlubuna
Satuhune ya guys kunyarupri ya guys kabehan ubaya ingin ta bayat insun salim Muawiyah ta kada Muawiyah faqalat wa kang ucap ya Ummu Salamah lahu kada Jabir ara an tubai'a ningali insun in tabat sira wa illam tubai qataluka maka bakal matain ya guys ka ing sira faqala maka ngucap Jabir hadhihi bi'atu dhalalah wa taykila bi'atiku bi'at kang sasar thumma in Jabiran ata bisra kari-kari satuna Jabir ketika Jabir ing Bisr wa baya ulan bayat Jabir ing Bisr Muawiyah tegar Muawiyah wa hariba Bisr da durat lan ngaruntukeun sabagi Bisr ing pirang-pirang umat kasiratan kang bil Madinah ting Madinah sementara kali-kali lumaku kitu ya Bisr ada malah kaya Bisr maka teh maka biya Abu Musa lan ikut tetap dalam Makkah ta Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu kanilar penusus saking Abi Musa fa khapa Abu Musa maka di sapa Abu Musa lan singat sa Abu Musa itulah yang sing temataini ya bisu ing Abu Musa pahriba maka Abu Musa fakila zalik maka daun sabakan apa zalika mangkon hariba di bisur kalau bisa bakala maka bisur malkun ta lialku malkun tu orang yang sun iku daripada temataini sun ho ing Musa badan akhlak yang saya enta macat ya Musa alian ningali falam yatlubu bisul makaran yuprihu ing jahu ing Abu Musa sababisun pada zalika nabi mangkono hariba summa kataba Abu Musa kali nyuratan sa Abu Musa ilal Yaman maring Yaman anna khailan mabunsa ilaikum satuhune bala tentara kuda iku kang mabunsa tun kan yang tusilikum marisai kami Muawiyah saking Muawiyah lian zura darpun yantem madaini ya khail ashab Ali wa amilhi ashab Ali lan amil Ali bil Yaman yang faqabila nasumakan dan summa Abu Musa zalika ing mangkono zalika ing mangkono kataba Abu Musa summa mado bisun kali-kali lumaku sapa kali-kali lumaku sapa bisun lil Yaman wa kana amilun lana sapa wa kana amilu Ali wa kana amilu Ali lana sapa amil Ali biha ing dalam Yaman iku Ubaidullah bin Abbas alamma balago maka sama-sama tu Makkah yang Ubaidullah amr bisun apa perintah bisun perro maka lumaku iya Ubaidullah ilal ku maring ku pahatta maladaka iya Ubaidullah alian Ali Fastakhlafa lan nandaikan khalifah iya Ubaidullah alal Madinah ingat sa Madinah Abdullah ibn al-Madaini al-Harisi fa'ata bisu maka tegasa bisu faqatalau maka matan ya bisu ing Abdullah wa kutila mau ibnu London pada sumertane Abdullah safanaka Abdullah rajalan babalika bisun ila Syam maring Syam nyaritakeun tentang kelanjutan pembunuhan tentang Sayyidina Husain anu kamari ternyata pembunuhna dibalas langsung ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala teureun-eureun di zaman Kangjeng Nabi Musa memeh Kangjeng Nabi Musa memeh Nabi na terus tentang Suriah tentang Palestina tentang Mesir tentang Baghdad, tentang Iran, tentang Mekah, tentang Madinah. Memang etalah negara-negara tertua di dunia. Mantak kurang Suriah kuari perang teh aneh, Baghdad perang teh aneh, motif-motif perang geus macam-macam tiba heula. Mantak kuari mah komo ieu mah hese urang nyaritakeun peperangan nu ayeuna mah. Lantaran Yahudi Nasrani, Yahudi, kuari keur bener-bener manehanana ngadu-ngadukeun Islam. Sehingga tafsiran-tafsiran tentang peperangan Persina macam-macam. Mantak urang mah tetep bae, khususna urang ngadoa jang diri urang, jang keluarga urang, jang negara urang, supaya urang dibere keamanan ku Gusti Allah. Jeung urang doakeun dulur urang nu di Palestina. Dulur urang nu di Irak, dulur urang nu di Suriah, dulur urang nu di Mesir, nu di Turki, mudah-mudahan aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Iyalah model nu terjadi terhadap Ubaidillah bin Ziyad, kadzalik itulah terjadilah terhadap Bishr bin Arqad sebagai pembunuh al-amiri alladzi hatakal Islam nu ngarusak terhadap agama Islam anu numpahkeun darah peperangan di luar sabilillah yakni damal haram
Manehanana teu kira-kira ngabunuh ahli bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keturunan Kangjeng Nabi Hasan Husain berikut incu-incuna dibunuh kabeh. Walam yar'alahu jazama jeung henteu ngaraksa kamanehanana pertanggungan teu aya kumahanyana bae. Bahkan nyana mencit Ibnu Ubaidillah bin Abbas Ibnu Abdul Muttalib. Abdul Muttalib gaduh putra ngaranna Sin Abbas, paman Kangjeng berarti manehanana teh. Kemudian boga anak ngaranna Ubaidillah, boga anak dua, lalaki dua anak, masih budak kene, bunuh bae. Masya Allah. Saghirani huma saghirani baina yaday dibunuhna di hareupeun indungna. Kermejeuna lulumpatan sesenangan jam rohani. Hiji ngaranna Ki Qayyum, dua Ki Abdurrahman, atuh kulantaran dibunuh di harapan indungna. Fadzahala aqlu ummihima, akal indungna hampir stres. Deuleu di harapan indungna langsung dibunuhna. Masyaallah mantak posarat kal majnuna. Itulah kekejaman nu baheula. Mantap. Datang ka kuarit terus bae. Ya Allah, ya Rabb. Ibnu Abi Syaibah ngariwayatkeun dina musnadna sanyana Muawiyah ngutus ka Bishr bin Artad melalui tentara anu luar biasa sabada keputusan dua hakim supaya berangkat di mana ieu di Syria, Sam, Damaskus, ka mana? Ka Madinah. Berangkat. Saat eta nu jadi gubernur di Madinah diarah Ali bin Abi Thalib Abu Ayyub Al-Ansari sebagai sahabat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Serang ku anjeunna supaya diduduki ku anak buah Muawiyah. Maka Abu Ayyub berangkat manehanana meninggalkan Madinah manggihan ka Sidina Ali. Asuplah Sidina Ali kan aya di Kufah harfu eta. Kemudian manehanana lumpat ka ditu ka Kufah ka Sidina Ali, ditinggalkeunlah Madinah. Asuplah Bishr ka Madinah, langsung naik mimbar lantaran gubernur geus teu aya. Nyana ngomong aina sayyidi, mana sayyidi alladhi ahidtuhu bil amsi nu kamari kukula geus kajangjikeun ulah ka mana maneh? Ulah ka mana? Hiji turun atau dibunuh. Ternyata geus eueuh. Nomor hiji, nomor kedua mana Utsman bin Affan? Tangan punya dek dibunuh deui bae. Masya Allah. Semoga cak bisu wallahi ahlal Madinah laula ma'ida ilahi Muawiyah lamun Muawiyah teu janjikeun ka urang mataraktu fil Madinah mu'taliman illa qataltu moal ninggalkeun ka budak nu kakarat balik deukeut menghadapi balik kecuali kukula dibunuh kajian kuku bangke sahabat dibunuh. Pohara ieu kikiriman Muawiyah teh dahsyat jasa. Suma amaru ahlal Madinah yubayyu libayya. Nyana maksa ka ahli Madinah supaya ngebeat. Supaya beat percaya bahwa Muawiyah lah sebagai pemimpin umat manusia di dunia. Khususnya di belahan timur tengah umumna sadunia supaya beat ka Muawiyah dipaksa. Wa arsala ila Bani Salamah, anjeunna ngutus ka Bani Salamah wa qala malakum indi amanun wala sabiqah hatta atauni bi Jabir. Moal aya keamanan jeung moal aya kangeunahan sehingga maneh ngadatangkeun heula ka Jabir. Jabir bin Abdullah ieu sebagai gangguanana coba datangkeun. Bejaan ki Jabir bin Abdullah. Ternyata Jabir bin Abdullah lompat datang ngadatangan garwa Kangjeng, istri Kangjeng nu masih kana yakni Ummi Salamah. Jadi nyana nyarita ya ummah innahum yatlubuna an ubaya li Muayyah. Manehana nita supaya urang meat kumaha untuk penyelamatan. Takolat cek pamajikan Kangjeng lahu ara an subaya beat bae untuk menyelamatkan wa illa qataluk lamun anjeun teu beat maneh bakal dibunuh kajen ku kumaha. Mantap pakola hadhihi bayatud dalalah ieu mah beat dalalah kos kuari. Kos kuari teh isis teh lamun beat ka manehanana salamat mun teu beat deuk saha bae ti golongan maneh bunuh bae. Ieu kan teu beres ieu kuari masyaallah. Ke Indonesia kan geus asup kuari. Masih dirahasiakeun lantaran aya sabaraha kiai anu dicomot kuari ku ISIS. Mantap kuari teh urang kudu jaga-jaga di Banten geus siap.
Jawa Tengah, Jawa Timur. Ngan untung alhamdulillah pemerintahan urang tanggap di bawah Presiden SBY kene kuari. Allah alamun SBY nu eta. Sia masih heran. Bangun sentimen teh gitu. Hai. Mungkin bakal timbul bendera-bendera seperti bendera Kangjeng Nabi. Kan Kangjeng Nabi pupus teh benderana warnana hideung. Tulisanana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahu Akbar. Bendera eta kan eueuh. Ketika Kangjeng Nabi pupus bendera eta teu aya. Adapun nu sejen makan araya pedang Sidina Ali kuari di Turki aya. Gelas patilasan Kangjeng Nabi di Turki masih kene aya, tarumpah Kangjeng Nabi di Turki masih kene aya, rambut Kangjeng Nabi anu dibagikeun saat Haji Wada di Mina di Turki aya, di Baghdad aya, di Mesir aya, di sababaraha negara aya, di Suriah aya. Araya tabak kabeh, bahkan sorban Kangjeng Nabi, sorban Sidina Ali masih kene aya. Tapi ieu hiji teu kajahoan ka manana. Bendera Kangjeng Nabi warna hitam, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Urang lamun nyaritakeun kos kitu, nyaritakeun di Indonesia. Bung Karno luar biasa menggebuna, berapi-api ketika pidatonya meyakinkan terhadap bangsa Indonesia untuk membela bangsa negara jeung agama siapapun, pokokna mah ganyang. Mun urang nyarita tentang pidato Bung Karno, urang kabawa pinter, kabawa terharu, kabawa menggebu-gebu. Kurang eta terharu na hati Bung Karno. Ganyang musuh. Kacaritakeun Bung Karno maot pedang kerisna. Nomor kahiji, nomor kadua itekna. Nomor katilu cincinna. Nomor kaopat bendera sangsaka merah putih nu asli. Eueuh nu sabenerna. Apa kula buka rahasia ku ari bae. Eta nu aya lempengan nu kamari diganti teh eta ge teu asli, nu asli mah eueuh. Nyana sakitu nyaritakeun asli-asli teh yaeun berarti. Berbarengan dengan keris Bung Karno, cincin Bung Karno, buah ieu ya. Entar kieu moal dikamamanakeun kajen ku kumaha ge. Emang kunaon gitu? Weh. Aya sejarah I love you-an ieu mah. Sia mah ka mana bae. Bendera sangsaka merah putih. Kemudian keris Bung Karno, cincin Bung Karno. Begitu Bung Karno pupus teu aya ngehiang datang, termasuk bendera sangsaka merah. Kula ingat pada tahun 71 jam 11:30 imah ieu keneh datang jalan dapur. Assalamualaikum kula dibuka nanyakeun abah keur sare diajak ku kula ka hareup ieu. Kemudian abah dihudangkeun, itu dihudangkeun langsung adu hareupan ngadu dengkul. Kula belah dieu tanya ku abah, aki ti mana? Bogor. Aya naon ka dieu? Neuk neang batur kula waktu di Digul. Saha? Ahmad bin Khairun. Kaget. Ai ka ieu saha? Ieu mah anu mung proklamirkeun Indonesia. Masya Allah. Kula mawa cai ka dinya teu diinum. Saat eta mah pancanaya kueh-kueh mawa gula Jawa nu sok disuguhkeun teh bener teh. Budak wari mah nyahoan budak wari mah gula Jawa disuguhkeun tetep teh di dah. Tidinya aya bungkusan di dieu ku abah ditanya ieu bungkusan naon aki? Ieu mah bungkusan teh bungkusan rahasia. Coba kaluarkeun dikaluarkeun cincin. Ari ieu mah keris. Menang teu ningali mangga bae dideuleukeun. Minimal kula pernah neuleuh lah ka keris. Ada lah kula mah. Dihitung ku kula 1 2 3 4 5 6 7. Nu haji pen 5 11 loba teh.
Loba teh ngaturan ngapung jadi henteu tuh. Eta suka deui. Kemudian ku abah dilalaga ku bamun jeung kula can waktuna. Nu ieu sangsaka merah putih nu asli. Dibuka, dikibarkeun, masyaallah. Dilepan deui. Cincin, bendera termasuk keris itek da di dieu hiji. Set. Di deuleu ceulikna gede sabeula. Gede sabeula. Coba Haji Pendi. Nyana mah lain gede sabeula, rebing kabeh. Aduh, nu rebing kitu mah biasana cekolot baheula eta teh cenah ngadenge tapi plus-plus. Eta kitu. Celikos kitu teh celik kenceng. Lamun rancung da eta bagus. Sebab kancil rancung pinter. Nah, ti dijalah langsung dongeng tentang perjuangannya nak. Langsung mengarah ku lagi. Oh, berarti Bung Karno sanajan teu nyebutkeun ngaran. Ti dijalah langsung ngobrol-ngobrol tentang perjuangan babarengan jeung Ahmad Khairun sanggeusna pas jam 12 azan lah budak di dia Allahu Akbar lah. Cek manehanana kula geus di bejaan kuburanana mah di mana di Doyong, kula dek Zarah, kemudian kula dek ka Banten, insyaallah doana bae. Pamitlah pas Zarah pas azan, kemudian keluar, setelah keluar mengkol ka dieu pas eueuh. Berarti harita can pernah kapanggi deui, kapanggi jeung Soekarno nu kuari jadi DPR Golkar teh. Batur Haji Pendi teh Soekarno sia teh mah. Jadi kula nu mantak wani nyebutkeun bahwa sangsaka merah putih nu kuari lain asis sanajan inting-intingan sebab harita dibawa kerisna, cincina, itekna, benderana. Hiji deui payungna nu kunyana. Payung aya payung. Etalah tahun 70 hiji, masyaallah karim. Teu bisa kapopohokeun tah. Harita teh kajadian eta nu pohara jasa. Masyaallah, haju kula ngomong ka Abah. Pan Bung Karno geus maot sih bisa ka dieu nya sakola teh. Heueuh nya sakola teh Abah ge teu kaharti. Ngobrol jeung budak ieu beureunanan. Abah ge teu kaharti cekeuna teh. Bareng geus gede mah loba Soekarno kuari. Aya Soekarno M Nur. Tah mah bapana Rano Karno tah mah. Ieu mah keur carita. Eta bendera Kangjeng Nabi teh kapan teu aya ngahiyang. Lamun engke cak Bung Karno saat kritis Indonesia bakal bangkit kembali. Engke Indonesia bakal perang, iraha eta. Ditanya iraha perang ke di mana-mana itu tuh Baduy geus gerang. Hiji, nomor kedua di mana-mana presidenna urang Sunda. Lamun presiden geus jadi urang Sunda bakal ieu mah kajen kumaha ge. Engke urang Sunda nu bakal jadi presiden. Nomor kahiji, nomor kedua Baduy nyerang. Di dinya lah bakal timbul peperangan. Perang lah mimiti jeung urang. Kemudian lantaran perang teh ngaranna ge main dukung-dukungan, turunlah engke Amerika. Wah, dahsyat luar biasa. Mantak aya kali ti dieu ka ditu cak emak baheula moal aya caian kali eta mah sia. Engke caina ge eta mah getih bakal. Sok tanyakeun gara-gara nyaho. Moal aya caian eta mah kali eta mah getih engke bakalna caina. Bener bae ku ari eueuh caian. Atuh caina ge sapira cai kobakan kitu dipelakan lelek wajib Pendi. Wajib lelena ge lain nang meuli atuh nang nyokotan di mana nang maling lah pokona mah geus. Ya sorangan di dinya. Tampangnya nang kudu meuli lele di dinya. Nah, engke cak Bung Karno perang bakal aya titurunan kaula nu bakal jadi kesatria, ieu bakal diturunkeun ka dinya kerisna doang, cincina jeung itu bakal dicekel ku ponggawana turunan
Kiai nu bakal nyekelna bendera bakal dikibarkeun kembali. Bener atau teu bener jangan nu ngomong seperti gitu. Geus tamah cerita Indonesia mistik tamah kos kitu mah. Indonesia mah emang resep kos kitu antar resep. Tapi kan di sisi lain Kanjeng Nabi nyarita bendera kaula dengan wafatna kaula ikut terkubur cek Kanjeng Nabi. Ieu sejarah anu luar biasa. Engke bakal keluar bendera eta dibawa ku turunan kaula. Malikul ardi arba'ah kafirani wa mu'minani. Dua kafir, nu dua mukmin. Wa sayakunu khamisun. Maka jadi raja sadunya kalima. Wa min dzurriyyati. Eta adalah turunan kaula. Ismu abi. Wa abu abi. Artina ngaranna sarua jeung ngaran kaula. Ngaran bapana sarua jeung ngaran bapa kaula. Berarti ngaranna Ahmad bin Abdillah atawa Muhammad bin Abdillah. Wa Mahdi. Engkewa bakal timbul Mahdi mawa bendera ti Kanjeng Nabi. Jadi eta bakal dikibarkeun mawa bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Di mana nyana lahir? Di Madinah. Jelema geus kalut di dunia kabeh. Lompatlah nyana ka Mekah, ditunggu di Mekah. Setelah minah acak-acakan ge. Idinya nyana salat bae, kemudian ayalah seorang rajul Tamimi nganyatakeun bahwa ieu Mahdi. Terekeun nyarita jara jeung terekeun ngaku. Katarak nyana ngaku. Disumpah, setelah disumpah nyana berangkat ke Suriah. Suriah nu biang. Peperangan teh Suriah Damaskus tu kuari. Lantaran etalah negara tertua di dunia. Sejarah terus batak teu kaget lamun urang sering bacaan hadis Suriah perang, Palestina perang, Baghdad perang, Mesir perang. Teu aneh sama kos kitu mah. Lantaran memang tiba heula. Peperangan-peperangan nyana urang ditu leuwih maca sejarah negara nyana. Nyana leuwih maca bangsa nyana. Lamun dihareupeun nyana di Dredet, teu aneh di Baghdad mah. Teu aneh di Mesir mah. Urang bae ge maca bangsa Indonesia, baca ku urang teh tahun 45. Oh, baheula memehna. Diduduki ku Belanda 3 abad setengah. Turunlah Belanda, turunlah Inggris, turunlah Jepang. Terus gedoran Cina, hampir kuari ge digedor deui Cina. Sawo Jawara mah geus kieu bae ku misal geus kieu ira gedoran deui nya, ira gedoran deui. Wah aing mencicing cek bae cek jangan teh di pencitan bae disate ku aing. Karena itu baik Indonesia ge, boga sejarah. Dibaca sejarah Indonesia. Atuh Baghdad, baca sejarah Baghdad. Mesir, baca sejarah Mesir. Ditulah kelahiran para nabi, kelahiran para rasul. Teu anehnya nama nu ngaran perang sabilillah, teu aneh. Urang kuari, deded 1000 pae. Nyana nu ka sorga urang nu ceuri. Dari urang mah teu puguh teu karu salat teu naon teu. Yang cerikeun nyana nu geus aya di sorga Aisyah salat teu naon teu bolon puguh kreditan ge teu anggeus. Sedih cenah aing mah Palestina geus di sorga nyana mah. Aisyah. Ohnya. Nyana macaan Palestina. Kelahiran negara nabi, negara rasul. Oh. Perkumpulan para wali abdal, perkumpulan para wali asoib, perkumpulan para nujaba, para uropa. Disitulah perkumpulan para aulia Allah di Lubnan, Gunung Libanon. Ararane ya nama. Nu mantak pae seri. Kamu duluan ke sorga cak babaturanana. Tunggu, tidak akan lama lagi saya akan berbarengan dengan kamu. Saya akan senjata. Saya rela dibunuh oleh kafir. Di batan aing pae kurang dahar banding dibunuh ku kafir. Batur bakos itu tekadna. Penting agama ya'lu wala yu'laleh. Maleureun-eureun jadi perang gitu kumaha sabilillah. Kuari di Amerika hayang nyaho ente anu cacat mental, stres ngaranna kuari geus terkumpul ribuan manusia. Akibat penyerangan Palestina, akibat penyerangan Baghdad, nu salala stres, cacat mental di Amerika geus kewalahan Obama. Obama cenah cek dia kecukupan dek mental obat. Itu salah stres jangan geus stres, jangan geus bisa seuri ku Obama. Nu dicaritakeun kieu memeh bendera eta nu asli dikibarkeun ku Mahdi bakal aya bendera nu sarupa jeung eta 7 bendera.
Ieu lah nu ngeri urang. Benderana akur la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hideung sarua. Engke dicekel ku pemimpin Suriah, ka dicekel deui ku pemimpin Palestina, ka dicekel ku Israel, ka ku Baghdad, engke ku Iran. Jadi urang bingung ieu nu mana nu asli. Tetap nu asli mah nu bakal ti Madinah mawa ka Mekah nu dibeat jana sebagai Mahdi eta nu asli. Memeh eta mah can aya lain kajen ku kumaha. Kitu bae cirina beusi engke aya nu ngaku Mahdi ka imah ente geus ajak nyate bae. Misalnya nyana ngaku Mahdi sini kamu, udah kita nyate sajalah. Di mana? Datu di Bojong ada sana. Tapi yang bayar kamu tetap Mahdi. Sial teh si Mahdi. Nggak ieu keur carita baheula sangat biadab. Oh, datang ka kuari terus. Ieu baheula sakitu poharana. Maka hijilah terus sumaata Makkah tabiha. Di jero Mekah datang ki bisu teh ka Mekah di jero Mekah aya Abu Musa Al-Asy'ari. Tidinya Abu Musa Al-Asy'ari rempang ka awakna besi terbunuh lompatlah manehna pakila zalikal bisin faqala ma kuntil laqal cak bisun kula moal ngabungu anjeun bada anu kala alian setelah ente mocot ka Sayyidina Ali ulah percaya ka Sayyidina Ali hiji bae satu suara Muawiyah persekutuan antara Ali dan Muawiyah anu diorbitkeun ieulah serangan-serangan ka Madinah ka Mekah supaya beat terhadap Muawiyah. Sahabat-sahabat lalumpatan kabeh. Masya Allah karim. Gitulah para jamaah kaum muslimin. Summa kataba Abu Musa ilal Yaman yuratan ka Yaman anna khailan mabusatun ilaikum min Muawiyah liandura ashab Ali wa amilhu bil Yaman. Nah wa amilhu bil Yaman baggo bilanas dirinya narimal manusia min Abi Musa zalik summa bada bisunil Yaman berangkat ke Yaman wa kana amilu ali pihak Ubaidullah saat eta di Yaman Ubaidullah bin Abbas barang datang urusan-urusan itu kibisun kadinya lompatlah Ubaidullah sebagai gubernur Yaman diserang harita kubisu ka Yaman lompat ka Kufah datanglah ka Sinali dijadikeunlah khalifah di Madinah. Khalifah di Madinah Hazrat Abdullah bin Munabbi tetap didatangan ke Bisr dibunuh Allah. Bahkan anak lagi dibunuh. Kembalilah ke Syam, ke Suriah. Jadi kitu bae ti baheula ge kulantaran Muawiyah baheula nu ngamimitian datang ka kuari Suriah, Palestina, Mesir, Baghdad, itu Iran, terus ke Maroko, terus ka ditu ka Turki, Mekah, Madinah. Maleureun-eureun terus bae datang ka turun mah di kuari tan sabaraha ieu sakieu teh urang geus dahsyat jasa engke bakal leuwih dahsyat deui unggal nagara kabeh kalut moal wakat turun mah di lamun teu kalut seluruh negara kalut heula kabeh negara bakal timbul satu masjid satu gereja teu ribut kumaha satu masjid satu gereja teu ribut kumaha geus pemimpin organisasi berbeda ribut antara organisasi partai kitu kene versi kiai jeung kiai wah ambalaya geus puguh Islam jeung kafir muslim geus setengah hiji pohara bakal kalut anu luar biasa ditunggulah kedatangan Mahdi rindu akan datangna Mahdi engke di Madinah ka Mekah ka Karak di beat mawalah bendera nu hideung tadi lompatnya na ka Suriah ke bakal cicingnya na di non Baitul Maqdis di dinyalah engke bakal aya bantuan ti Gusti Allah 300 para aulia Allah asal amprok sasalaman ditembak ngebul terus kitu da urang ngeunaheun jasa tah geuraheun asal sasalaman jeung Mahdi gas mulai ke Amerika, ke Eropa, ke Australia, ka dieu ka Indonesia, acak-acak kabeh kumanehanana. Satu suara lah eueuh deui khalifah hanya satu Mahdi. Eleh kabeh. Kakarak di dinya ngeunaheun urang hirup. Gereja dihancurkeun, katil-katil dihancurkeun. Anu di ditu teh atuh naon gara paranti pemujaan Hindu Buddha teh anu di itu naon ngaranna kalen teh dasar osok ka ditu meureun nyaho tukang buka kuncina masalah ka dina hukum Masya Allah
Ieu mah urang ngan carita ulah kaget bae, tetep bae urang mah ngadoa mudah-mudahan urang dilindungi ku Gusti Allah, keluarga urang diraksa ku Gusti Allah, lembur urang negara urang diraksa ku Gusti Allah, rakyat jeung pamarentahna mudah-mudahan diraksa ku Gusti Allah. Bi barokati umil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.